Raksa Art Production. Kia kerasana ar jadi randa, randa, randa. Senang lah jadi randa mah senang. Tipe ting tibra, tibra ngejegot ngerengkol apa gawean teh. Percara kerbaga salaki hayang ngegoler itu barang oge tu bisa tibra dapu gue boga rasananin, boga urusanin. Ar jadi randa mah senang lah, senang. Ngan ar jadi randa mah meren heehnya, boga sawah sakotak oge meren kahalo doang. Ari kira boga salaki merenya kitu teh atuh. Ah. Heeh, hirup mah teu cukup ku dahar seueuh jeung pake beuteuh. Ari teu boga nu sarupa mah teu bahagia. Sanajan duit anu numpuk teu matak jadi lugina. Harta banda anu ngaleuyah teu matak jadi sugema lamun teu boga salaki. Stres, stres jadi rada malah stres. Ah, nyanyi euy namanya. Paketepak ketebung surah gendang bertalu-talu, berang peting bingung hirup susah hese nyatu. Pelaketepak keteplung surah gendang blangdung blangku, berang peting bingung hirup susah awe nunungku. Lah, rasku zaman ayeuna, bebelian dararaek teka dugi kunuletik teka duga teka hontal. Batin nyeri asa perih bayah ngerasa tu genah jantung hiuk milu bingung raga ngerasa tunggara lamun mikiran zaman ayeuna zaman rusuh zaman moleter. Lah tapi ucapan tak ambil pusing dak lah kumaha jadi nawe nu penting mah aman kitunya. Ah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bukakan we pantona da tadi kunci. Sok, ari atas tutup kendai ku nyalira. Ah, oh, tamu. Mangaling. Mangacalik. Kelesana jadi bumi geningannya. Punten bieu teh calogognya. Ah, henteu. No problem. Silakan duduk. Mangga. Aduh. Punten we hareudah-hareudang ieu ye. Asa name tepang ti mana gering kawit? Akeun we heula masalah alamat mah. Nu penting pan urang teh tepang heula kitu nya. Aduh di dieu mah ieu rarasikieu nya. Nah di bumi kita ieu sakitu agrengna legana mung nyalira. Kelesan geringan teh ka mana-mana? Tiap pinten oge nyalira di dieu oge tara ka mana-mana da teh aya kesibukan kitu akang abdi teh. Sekedapnya badai nyana kelat cai atau sekedap antosan badai cai naon pesen cai naon anggur jus tomat lengkeng teh es keur akang mah naon wae nu aya nu penting cai kitunya. Lamun bisa nu rada keras keur akang mah sakalian anu kitu mah atuh akang teh aya teh sayogi haram hukumna akang ka sekedap antosannya. Mangga. Paingan rana teh ieu mah moleh kitunya. Aduh wani ayeuna kawin isuk di bedil oge meureun teu panasaran lamun kawinkeun model kieu mah. Mangga cai nagara dileueut akang. Da teu aya naon-naon kelaresan geuningan di dieu manuju subuh. Mangga. Wah, ditambi atunya dahareu da ngana akang teh ieu. Nuhun. Aduh. Alah. Tupi ayat anu priok dibantos kitu ku abdi. Oh. Akang teh ngahaja buku ka dieu nyimpang, tas di kantor langsung ka bank, langsung nyokot duit langsung ka dieu. Ngomong-ngomong nepangkeun heula tuh akang. Nepangkeun Kang Kemot. Anu asli mah judi asmara. Abdi atuh Titin. Kumaha? Titin. Wah,
Pipin. Oh, saya sareng jenengannya nurug cupu karena jenengan teh. Duh, dupi caroge ibu bapak sepi kamarana gening di ditu ada sesaha. Kelesan pun bapak parantos ngantun gendunya. Oge pun biang nuju angkat. Caroge? Ah, kelesan abis akang parantos genap tahun randaan. Gitu. Janten, titin teh rana pengintinya. Leres? Iya, saya namanya. Puntana akang bari iya muka pada dibuka jaketnya hari udang iya. Iya, senang gak? Bebas ya, kita bebas tapi sopan. Sok. Iya, saya nama Atin. Jadi pangna akang jauh di juk-juk anggang di tiang tumerejog tanpa laratan datang kaitai iberti anggal. Akang tetika marikeneh ngadenge selenting bawaning angin kolepat bawaning kilat. Yen di dia teh cenai ayaran dak ngora hanut kene. Oke akang teh ayah maksud tiangan mereka dia. Terus berapa kali boga salaki? Kalau salaki perantas 12 kali bekas salaki. Bahaya mungkin. Kau orang mana ngabitan? Terakhir ti abit teh, kau orang Puspahyang. Gitunya. Kadidi. Loh, kumaha teh kadinya? Talami, ah, lelaki tu geringan bangor. Salat kena ibadah terdaikan. Salat pimantra-mantraun oge teu aya tanggung jawabna kitu. Padahal mah penilaian akang titin teh kurang kumaha. Salira bangbang, gedong sigrong saki, aduh pakulitan kuning umbiang matak geget anu netep matak moho anu nenjo. Raksaat production. Tapi akang teking muji dah abdi masuk ti ala risin tak gitu. Ah, iya mah da lamun ditaksir ku akang gitu tah. Jeung kanyataan, kabuktian. Titin teh lamun ditaksir ku akang. Alus lauru hade tangtung, alus angkat hade kepat, jeletet kelet nak ngoet, jeletit imut nak nyiwit, pamente ngadaun sereh kerereh ngeyun kadede. Pangambung kubung-kubungan taar tejak mitrangan pipi lir katumbiri, gado nak nog sapotong, walus nak gula gumantung rambut hideng sakolepat matak ni nenggis poho dina kakeeng. Angkeng lenggi kelir papanting matak poho berang jeng peting. Gitu? Nya. Pokona mah akang abdi mah ieu sok rajin ngaleut jamu tulaten kana diri katingalina seger kitu akang oge palalengkeur kitu. Percanten. Bilih akang kirang percanten ka abdi tuh tingali nenen aja mesti kada pengkeur terayut. Cobi urang cabak atunya ku akang. Tekenging. Tuh bujur abdi dempok biola akang. Beli akang tepercantan orang singkap kentuh betis abdi jak sisa jantung akang. Orang singkap kentai. Tos cekap sakitu oge. Jadi kumaha ayeuna titin ayah maksud boga disalaki. Pokona mah akang upami ayah pamegetna anu leres-leres kelayan hoyongin ka abdi mak lah abdi teh. Tos hoyong rumah tangga deui gitu. Namun dah kanggo istri mak ya geringan hee dulang tinane tetiasa milih nyalira. Dupi akang tos gaduh istri. Kumaha? Akang tos gaduh istri. Oh, akang. Akang can pernah buka pamajikan. Jadi keur masalah awewe mah akang teh masih kena atah jiga nama. Maklum atuh karek 28 tahun jadi can pengalaman kana masalah awewe teh kitu teh. Janten can apal klikna awewe. Alah, soalna budak kamari ieu atuh akang mah aluh. Gitu. Tapi lamun aya anu cocok mah kana hati akang, nya akang hayang buka pamajikan. Sabab cekolot oge teu aya nu beunghar bubujangan. Oge aya paripaus kapanen cekolot oge. Istri teh panis pikir lalaki. Bojo tempat pang bebenyo jeng tempat mikasono. Pamajikan tempat ngancik jeng tempat balik. Indung tempat nyelindung jeng tempat ngadukkeun kabingung. Jadi cenek nama akang oge hayang boga pamajikan lamun ayan cocok mah. Soana sadayana akang segala aya bro di juru bro dipantok ngelayah di tengah imah. Cik batur mah beunghar akang teh. Ngan hanya ka cenek teu boga pamajikan gitu.
Tayuna akang rek bak belakan akang terdatang ka dieu. Aya maksud anu tangtu akang teh ka dieu. Moal di dingding kelir sinang siloka akang mah. Moal disumpul salindungkeun aya kahayang rek bak belakan, rek bejar beas. Lamun akang miharep ka Titin, naha narima Titin ka akang? Lamun Titin kawin ka akang hayang naon mas kawina? Hayang emas tinggal nyarita, intan tinggal ngomong, berlian tinggal meuli, perak tamaga bakal dilaksanakeun ku akang. Asal Titin dae ka akang. Kumaha? Bisa hayang bulan madu geus kawin ke keluar negeri, hayu uang ka Pangandaran jeung akang. Hayang naik haji, urang minta diganung ka Kang Haji. Kumaha? Kanggo abdi mah akang berat nanggung berat narima keunana. Asa kurang payus pantes kitunya. Abdi teu pantes gaduh saroge kana berat beunghar salayak teu sapertos akang. Rumaos abdi mah jalmi ku nya eta teu aya hartosna kitu teh jalmi laib. Komo nuju kajaan ayeuna? Liek eubah ragap taya tu sapertos akang salayak beh jalmi awan rupi akang abdi mah kitu manatos randa deui. Ah, randa teu jadi halangan pikeun akang. Nu penting pribadi Titin. Kumaha? Abdi awan rupi akang. Teu nanaon keur akang. Nu penting moleh. Akang mah buka pamajikan Titin, moal apalah pilih kanu montok jeung kanu denok. Nu penting pribadina. Pribadi keur akang mah. Akang mah buka pamajikan teh kajen teuing goreng patut rupana asal bersih ka hate-hatena. Sanajan geulis rupana gining pakena tapi lamun kotor hatena kebawa kiru sagalana. Sabab teu saeutik, awewe anu geulis jadi ledis rubuh ku akhlak ancur ku tekad jeung kalakuan. Komo lamun awewe anu sok ulin ti peuting mah disebutna genaun kupu-kupu malam kapan. Da anu sok ulin ti peuting mah lain awewe kunti, da embung lamun awewe disebut kunti, ari kunti mah gorowong tonggongna, ieu mah lain gorowong tonggongna, gorowong eueuh kaimanan jeung kayakinan kasabaran dirina. Kitu. Gering cokolot oge. Sing saha-saha jalma anu ngaku agama Islam kudu prak jeung digawena. Ulah ngaku agama Islam saumur-umur, doraka teu daek leungit. Hirup ulah sarameri, ari ngojay unggal poe ai hanyir napal wae. Akang mah jero ngilmu na nya. Ah, ai ngilmu mah teu kudu jero-jero, Tin. Nu karasa ku diri, ka harti ku akal, kitu. Ngilmu mah teu kedah jero-jero, deet oge ari imberna mah pan raos, kitu. Raos, sabab anu raos mah anu sa. Anu sakedik. Nah, eta. Akang mah porno ah nyareusna kitu geuning abdi sok resep teh kana porno teh. Teh. Kitu nya. Nya. Nu raos mah nu saeutik. Coba urang heuay geuna. Lamun heuay urang lilana 2 jam weh moal nyakup deui meureunna. Coba urang kuliat deureug-deureug teh deui genah kitu nya. Coba lamun lila, coba lamun sapoe jeput weh kuliat. Pan murilit cangkeng teremek pastina oge. Lamun ceuri nyuruduk cipanun tinggal emberih mesen pipi kecelak kecelak tah nu sakecelak teh anu anu raos tah eta kumaha nya upami akang bade leres-leres ka abdi da alam oge geningan aya papasangan nanya akang aya beurang geuning aya peuting aya pinter aya bodoh aya beunghar aya balangsa aya langit aya bumi aya halu aya lisung tah eta akang abdi teh teu boga halu abdi teh teu gaduh eta akang jadi cindek teh meureunan hayang boga salaki deui meureunnya kantenan akang abdi mah hoyong anu nyaah lamun akang leres-leres ka abdi akang bakal nyaah bakal nyaah bakal cinta cinta. Aya paripaos dengan kacai. Jadi seleuwi. Kadarat. Jadi selebak. Sapa pahit. Sama manis. Sabagja. Sacilaka. Sumpah akang moal. Luncalin cilucat mulang kadri abdi. Moal. Sing percantun ka akang. Gitu. Kadedeh tamplok ka Titin sorangan. Titin. Ka. Gaya sesahadi dia. Teu aya mung urang duaan. Mung empat mata akang.
akang rek nanya ayeuna. Alah, rambut titinnya. Akang mah asak muji wae. Namun engke geus kawin jeung akang cita-cita eta rambut anu saha? Kapan anu akang eta rambut teh anu akang cek abi ge? Lambe? Anu akang. Angkeut. Anu akang. Dada anu aya gunung sekembaran? Anu akang. Angking. Anu akang. Ari eta? Ieu mah anu abi. Alus, alus, alus. Awas. Lamun akang luncalin-luncat mulang pegat tina tari gadang, ulah majarkan abdi. Nya oge abdi pangabakan awewe lamun abdi dilemahkan ku lalaki, dinya nyari ku salaki. Jangan dibilang anak galunggu. Duh. Sing presanten ka akang ti. Imah iya urang ganti ku akang. Diharap urang nyieun kolam renang keur ngojay memerian urang duaan. Disititin hayang kanaraan, hayang mobil, bus, truk, sedan, angkot, tuh di terminal ngagunung. Bisi hayang sawah, tuh sawah lega nu akang. Hayang tegal, tuh tegal lega di Bandung nu akang. Mua susah jeung akang mekawin teh, mua sangsara mual balangsa. Nu penting titin dai ka akang kumaha? Cek batur mah akang teh sodagar beunghar. Pejar akang muja nu sirik bah, pedah akang boga mobil taun ayeuna. Cek batur mah akang teh beungharwan. Kamari akang tas nyun ieu masjid deui kamari teu akang. Aduh, rada lalinu itu nya. Ah, tas dilano. Ah, acan. Kamari nyun masjid akang tidak boleh ditutup sakola masjid naun segala rupa. Ini akang. Tuh ingat sama nang batur meren. Aduh. Pakai nama abdi mata langkung akang. Badai irah-irah oge akang pemilih resel-resel nikah cinta ke diri abdi. Mau burung diterima lahir batin dunia akhirat na oge abdi mau burung nampi ke akang. Tapi akang leres-leres bakalnya ke abdi. Bakal. Masa titin cek akang oge daik dilamar ku akang. Mangga akang, abdi nampi pisan kenapa ngelamar ti akang. Gitu. Kinan-kinan iraha akang balik kadia. Lamun gitu, poe Senin akang kadia. Akang ayeuna pamit, rek sasadiaan keur babaun ngelamar. Atuda meureun geus beurang ieu teh. Padahal mah atuh ulah bakal angkat akang de enjing keneh abdi sono keneh gitu. Keun bae dang ge ogi meureun dan keur saha deui ieu bae urang duaan di dieu nya kitu. Mangga atuh Kang pesen sing emut kana janji urang ayeuna. Ya Kang ek mulang heula teh nya. Mohon atuh mangga. Moal masihan kenangan kenang-kenangan gitu ka Kang. Kenang-kenangan naon atuh nya? Pokoknya mah atuh anu karasa we lah. Anu karasa we naon kitu nya kira-kirana kita anu karasa anu moal beunang ka papalerekeun gitu. Tekenging akang eta mah pamali, pamali anu sarupi mah. Awon kasebatna di akhirat sok disiksa di godog dina seuneu jahanam. Di dunya sok awon kasebatna anu sarupi mah kedah tiasa ngajagi komo kayaan di seorang istri mah kedah tiasa ngajaraga kana diri kitu. Jadi akang teh merincik bahasa kerena mah lakeuk meureun nya. Aduh, nya teu naon lah. Jadi akang teh meureunan suwe meureunan dina waktu ayeuna mah nya. Mohon. Nya kitu we atunya. Ngan omat, akang pasti bakal datang ka dieu. Ngan siapkeun saksi, saksi mata jeung saksi pikeun akang ngalamar ka dieu kudu sasadiaan. Kokolot. Mangga akang tangtos diestukeun pisan kangon kanggo abdi kitu. Diantos atuh kasumpinganna akang ka dieu nya, mangga. Nya, Tin. Mangga, moal seuneu heula. Kitu keningan. Diantosnya. Yuk. Mangga, mangga, mangga. Kumaha ngaturna ieu? Ki. Ki.
si Aki. Aduh, yang iya dari penyakit anu baheula teh karasa deui. Gusti teh, untung masa kamari ngobrol jeung Titip teh karasa ieu panyakit. Mangkana aing teh boga panyakit anu geus mang taun-taun teu cageur ngan kamari basa nanyaan ka Titin. Aneh, ngaleungit panyakit teh. Aduh, makan ingat lamar itu. Poi iya. Caram cadah siya bujur teh. Nyadol teh. Makan ingat penyakit anu matak ngerakin batu ngagu judekin lemur iya teh. Nyadol teh. Bujur teh nyahu dimangsa tengerti kena keajaan dunungan iya meyuh. Duh. Kumalamun aing keur ngalamar kening Titin hitut era jeung matak putus meureun saat production. Aduh, kumaha akalna nya? Haram cadah bujur teh, pledos deui, pledos deui. Aduh. Aing aya akal. Aya akal aing mah. Pan aya si Aki. Bener, bener. Pasti manehna bakal nulungan ka aing. Ki, Aki, Ki. Aya naon, Ujang? Ke sakedap laki di madamal sirah cinta ieu ka Ngobi Omah. Kadieu lah sakedap ya Priyogi. Ke kagok lah. Ih, aing di geruan teh. Kadieu. Bang Ake lah. Aduh. Aya naon aja gelingan Ade? Lain suri ditanya teh. Ah, ini ada surat cek yang teh. Geun heula keur nyieun surat mah. Keur nyieun surat keur saha, keur bi omah. Nya pung Ujang alah nya eta kitu geulingan deuh. Ka impi-impi wae geuling bi omah teh kitu. Lain suri ditanya teh. Eh, parun ampun. Bisi nyeung cerikeun ka kuring. Eh, sanes Aden. Eh, pada lu ngampun piraku yang serikan ka juragan ka Aden gitu. Ayak naon atau gelingan meni asal lu was aki teye teye. Lain ki. Pan poe iye te. Abi terik ngalamar. Poe iye ngalamar teye. Tapi panyakit anu baheula datang deui itu iye. Oh. Lain seuri didengekeun ieu tanya te. Cumuhun matak seri oge kadangu gitu Aden. Cik, abdi minta bongbolongan ti Aki. Kumaha carana munian penyakit abdi bisi disada dina engkeriungan keur ngalamar? Tos we atuh landongan ku kulubui sareng kulubualu. Manawi tengiara wae kitu bujurna. Ih, nya eta. Cik kene oge ieu balik ti dokter kuring teh. Kumaha nya? Nya ngan celakuk di celakuk deui nya. Ulah seuri ah. Eh, teu Aden. Kumaha atuh nya agan lah. Panyawat boson mah da teu tiasa disumpul salidungkeun atuh da bade empet-empet pangitensieun ka sapak tuur jadi meureun ngabledug kitu. Bingung aki teu tiasa ngabantos. Tata. Ayeuna abdi boga ide ieu. Asal aki bisa ngabantu ka abdi. Kumaha? Ini kumaha, Aden? Kumaha lamun dina engke abdi keur ngalamar atawa nanyaan? Heug abdi teh hitut, aki nu kudu ngaku. Sanggup henteu? Jadi bila mana agandut hitut, aki nu ngaku gitu? Nya gitu. Duh. Berat agan ieu. Era dina kapangihna ieu teh. Teu pira ngaku naon hesena atuh? Memang ngaku nama gampang itu Aden. Tapi panu era beget aki pugu. Coba lamun abdi teu jadi ka Titin. Bayangkeun hate abdi aki aduh abdi teh cinta abdi teh suci murni teh ka Titin teh. Sami sareng aki jeung ka bi omah meureun nya. Peuting ka impi-impi beurang ka bayang-bayang teh sarisik yeuh nya nya eta teh. Coba ulah loba cerita ieu mah cik kumaha bantuan abdi. Jadi lamun Aden teh duit itu cek aki temurin. Abdi kulaan gitu. Tah, bener pisan Ki. Duh. Alah, itu ya memang berat itu ya. Ngaku nama gampang tapi aduh susah itu ya. Bingung.
lamun abdi teu kawin ka Titin. Duh, kamanakeun hati abdi. Jeung kamanakeun janji abdi ta ka Titin. Kumaha aki ayeuna rek minta tajakan atawa syarat ka Aden? Dah ieu teh aki teh lain komeris ieu teh ieu. Syarat naon ki? Sok mah burung dilaksanakeun ku abdi asal aki bisa nulungan ka abdi. Asal abdi laksana ka Titin. Aki teh sanes komeris ieu teh ieu jang. Kumargi ieu teh padamelan berat sanajan ngan ukur ngaku. Panu era beungeut. Jadi wirang aki itu wirang ieu wirang pan meureun jadi warirang kabeh. Kumaha lamun sakali hitut aki minta dibayar 10.000? Minta dibayar? Lain gerek nulungan atuh kitu carana mah? Nya eta aki berat aki teh ieu teh. Den. Si aki mah. Kumaha? Kumaha sangam teh 10.000 sacetut? 5.000 nya. Teu tidak bisa ujang. Berat lah, pagawean berat eta ieu. Aduh, kumaha ari aki? Ah, teu tiasa ujang. 5.000 teu bisa? Teu tiasa. Tapi demi Nyi Titin, teu nanaon lah. 10.000 ujang. Acan atuh eta mah ke dina riungan. Oh. Dina riungan bila mana ngabeledug teh pangin aki abdi kulang kitu. Mangga lah, mangga. Demi cinta Titin ku abdi dibayar 10.000 sacetut. Percetut hitungan. Jadi, bila mana abdi hitut aki omat, kudu deket ke abdi nya. Nya. Cek ujang teh. Duh, cek aki teh. Abdi kulang kitu nya. Siap deh lah, siap lah. Aduh, loba duit kita ada aing teh bisa kawin ka abdi omah. 10 kali cetut ke 100.000 lumayan euy lah. Tah. Lain ayeuna engke dina riungan aki asarat. Ulah jauh teuing ti abdi. Ayeuna hayu urang siap-siap urang init make pakaian sarua bersih jeung rapi nu weuteu. Aki marek make lakeun jeung kacapanon ujang asup ka jiga mae ka Jackson ka jingalita kitu. Gan nyambut sapatuna atuh aki da datos butut hulu da parantos carodak balas kajong wae. Heuh, ku abdi dibere ngijing. Siap Ki. Tapi gan saja acana angkat kitu agan teh kieu. Eujang teh 20.000 agan. Engke ulah bakal diitung. Kumaha? Aki teh rek bele heula pae tangtawakan supaya agan katinggalina rada gagah kitu jeung si Arjuna. Ta. Nya kumaha Ki? Siap turutan aki nya dina jero hate we nurutanana. Coba. Asihan aing si buntel hitut nulejang kabeh ka irut. Asihan aing si hayang beringkit nulejang kabeh ka irin. Dina buuk aya aing, dina tarang aya aing, dina irung aya aing, doma jiga aing, monyet jiga aing, ucing jiga aing gitu. Apa? Apa? Apa lagi? Hade jang jawabkan dita. Bisaha? Ti jang gemol dita. Gitu. Daina siap. Urang berangkat, urang nanyaan ka Nyi Titin. Siap Ki? Hayu, oke, ujang lah. Mama, mangga atuh dilaleueut geurat saeuna da geuningan teu aya naon? Sareng saka dieu? Ah, mama mah duaan we jeung si Uho. Puguhana. Heuh mama teh reuwas aya naon cekeng dipanggil ku Titin ka dieu. Asa tara-tara teh sasari cekeng teh. Nya eta kapan abdi aya tamu ka dieu anu bari narosan Kang Kemot puti berah wetan? Syukur atuh. Ngan pangitan mama mapang naon teh nyaksiankeun we kitu. Nya teu naon kitu. Jeung Uho, jero. Mama nyami-hami, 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 nyami-hami. Kajero. Mangga nyam-nyam. Sok dilebat Ujang Uho. Iraha ceur geuning sarumpingna tamu teh. Rupina sakedap geus sumping, Mama, antosana sakedap. Nya ke. Ya. Ya. Iya kitu. Bubina teh. 10.000 Ujang. Oke, atuh.
lain aja na aki. Engke. Oh. Juga nca aja na kalik muka panto geus paksa tu 10.000. Lain aja na. Engke. Suka aki sok punten-punten gitu. Mangga we ku ujang. Ku aki. Eh, ku ujang we anu kudu maksana. Lapoyo. La ilaha illallah si aki. Mangke atuh. Cikurang ketro. Soku aki temalan atuh kita punten kan gitu. Assalamualaikum.